A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati abaihi wa ummati wa dhurriyyati wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa tabi'in bisanin ila yaumil summa ila hadrati musanif mu'alif dan kitab. Wa auladana wa azwajina dzurriyyatina wa talamdana jamaah musalla sedikit saya oleh dalam surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Alhamdulillah, puja sekarang puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala para dosman saringan mangrebu-rebu nikmatna ka urang sadaya di antarana nikmat iman, Islam, ihsan oge nikmat sehat jasmani sareng rohani. Alhamdulillah. Kaduana selawat sinareng salam oge mugi tetap tercurah limpahkeun sareng urang samusab disanggakeun ka habibana wa nabiyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluargina, para sahabatna, pengikut-pengikutna nepikeun ka urang sadaya salaku umatna anu mudah-mudahan jaga di akhirat ing syafaati mantana. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah ya silaturahmi deui biasa thalabul ilmi. Mudah-mudahan amal urang dina wengi tah santen ieu teh. Wengi nya. Santen wengi ayeuna disebut duhanana we lah. Santen wengi ayeuna biasa dicatet ku Gusti Allah janten amal anu sae. Amin ya rabbal alamin. Malam Minggu komo barudak barangkali SD tos liburnya. Entos liburan tos. Aya can iraha liburna. Isukan. Tadi hari terakhir berangkat sekolah leres. Nuhun. Bade teh liburan, bade liburan moal. Bade. Hah? Ada kumaha mamah cenah tuh mamah. Eleh ku budak TK mantos teknik TK mah. Tuh ka Majalengka naon aya gambar pizzaan teh. Nya ada panitia. Ya, gratis pan seueur direntang. Cileus bayar parkir motor hunkul kan amannya 2.000. Terus gratis. Ya, pura-pura mesra bae jalan-jalannya teh tekelan deleungeun ulah ka mana-mana. Ulah cek ieu cek itu cepengan deleungeun nya. Alhamdulillah, mudah-mudahan sadayana biasa nambah usia, nambah umur, nambah hari, nambah oge amalna. Amin ya rabbal alamin. Salajengna masih neraskeun anu kamari bisa ditilapkeun teh ieu. Faslun surtu tayamum entos faslun fardhu tayamum. Kudu ditilapkeun. Faslun fardhu tayamum, farduna tayamum. Fardu atanapi kewajiban anu kudu dilakukeun lamun urang bade ngalaksanakeun tayamum. Ari syaratna tadi sateu acana, ari fardu atanapi rukun mah praktekna. Kumaha praktek tayamum? Praktek tayamum teh nu kahiji khamsatun aya 5 heula. Khamsatun aya 5. Al awalu naklut turabi anu kahiji mindah debu. Nya ari tayamum pan susuci ngangge debu.
lamun debuna teu dipindahkeun moal mungkin bisa tayamum berarti lebuna kudu dipindahkeun nah kelut turabi dipindahkeun asani an-niyatu nu kadua justru niat biasana niatnya nu kahiji innamal a'malu binniyat amal itu tergantung tinu niatna bisa amal dunia jadi berpahala lamun diniatan ibadah itu oge sabalikna bisa amalna eta katinggalina amal ibadah tapi teu meunang pahala lamun diniatan keur dunya naudzubillahi min dari misalna hayang di alam tetapi misalna riya nya hayang di alamnya nu kaduanya eta niat jadi nu kahiji tempelkeun atanapi pindahkeun debuna cara mindahkeunna nya berarti tangan urang tempelkeun ka debuna nempelna di mana lamun di tanahnya tanganna tempelkeun ka tanah sehingga debuna jadi pindah nempel ka leungeun gitu jadi debuna pindah nempel ka telapak tangan tah lamun geus keur mindah ya keur nempelkeun tangan ka debu eta berbarengan jeung niat ari wudu mah berbarengan niatna ketika membasuh wajah ari tayamum mah niat tayamumna teh keur nempelkeun tangan ka debu keur mindah debu debuna dipindahkeun di handap atau di kaca dipindahkeun supaya nempel ke telapak tangan pas plek nempel di situ nih niat apa lu niatnya nawaitu sama godin sanesnya nawaitu tayamum istibahati sholati geus niat tayamum supaya menang sholatna supaya bisa sholat kudu nama make air atau napi wudu berarti aya cuma supaya bisa sah sholatna sedangkan sholatnya kedah make wudu nah aya tayamum matakna niat tayamum supaya bisa ngalaksanakeun sholat niat tayamum supaya sholatna bisa dilaksanakan supaya boleh untuk melaksanakan sholat listibahati sholati terus anu katilu asalisu mashul wajhi nu katilu ngusap wajah geus ditempelkeun nu kahijinya eta mindahkeun lebu di tempat nakaleungeun bari dibarengan ku niat eta syarat nu kadua nu katiluna berarti diusapkeun ka wajah ka beungeut nya moal Ustaz da lain tipung lamun tipung loba agustusan biasana samberong eta napi bedak 2 tahun 3 tahun ku hidungna teh sengaja nya mun dijiga cara bulan rambut teh teuing teh padahal mah ya ambeh naha gitu. Lamun awakna bener rada pantes ambeh teu gatel teu keringetan. Ieu mah beungeutna wajahna aduh. Mun dibodas kabeh pangling teh anak saha. Teras penting ari bedakna nu alus bae mah budak salisil jeung gatel. Panas teh. Tah masuk wajah atau ngusap wajah, diusapkeun ka wajah. Tangan dua berarti tangan dua ti luhur ka handap itu tengah ke pinggir ambil merata supaya merata ar-rabi'u mashul yadain kemudian anu ka opat adalah mengusap dua tangan ilal mirfaqaini sampai siku. Ya walaupun ada yang membolehkan namanya kayak sekedar wawasan ilmu ada yang membolehkan hanya sampai pergelangan tangan jadi itu kudu sampai siku geus badu lebu usapkeun ka wajah tepuk deui debu usapkeun sampai pergelangan tangan ada yang
diperbolehkan urang mah nah cek di dieu sampai sikut ya sampai sikut geus tuh kudu aduh ieu serata cenah kumaha nya digosok-gosok rata kabeh henteu nya aya carana digosok-gosok ambil lebuna rata kabeh cenah datang ka sikut ka kudu nanya wah sampai digosok-gosok henteu nya aya cara nah lamun wajah berarti jika tadinya tepukeun heula tangan sambil niat nawa itu tayamum istibahati salat diangkat kan ka wajah heula wajah set ti dia di tengah set ke dia tos cukup yakinkeun rata bae yakinkeun rata kelas anu kadua kami lagi darurat lamun hayang teliti pisan mal bisa juga cai dari lebu mahnya mal bisa juga hari cai mah bisa non melebar ke kanan kiri bisa ngucur terus anu saterusna santos basuh wajah nuka opat berarti arabiu mashul yaden ilal mirfaqo ini sampai sikut berarti tempelkeun deui kadua kali nanya nah ujung telunjuk ujung jari-jari dalam ujung jari-jari luar lamun nu kanan berarti ku tangan sebelah kiri lamun sebelah kiri berarti ku tangan sebelah kanan berarti tangan sebelah kanan heula sunnahnanya berarti diusapna ku tangan sebelah kiri nah kieu nya apanya terus datang ka sikut puterkeun nah jempol kapanggih jeung jempol nu ieu sami ujung jari lamun nu kiri berarti ngusapna ke sebelah kanan tadi kan ieu mah can kapake ya nya dua lalu kapake nembek nu kiri debuna teh set nah jempolkeun ieu mah can kaangge Pak ya engke basuh anu sebelah kiri tempelkeun set tarik puter sampai bertemu dengan jempol lagi bisa ya insya Allah ini mah praktek pilih bade meraktekkeun tayamum pilih iraha urang keadaanna memungkinkan kangge tayamum ya tayamum urang geus apal ilmu nah alhamdulillah al-khamisu terakhirnya eta tartib bainal mashataini tertib di antara dua usapan tidak tangan dulu kemudian wajah atau berurutan tertib itu berurutannya niat pas non memindah debu niat wajah kemudian tangan itu namanya tertib antri yang dulu didahulukan yang akhir diakhirkan itu tertib. Mungkin sebelum ke pasal selanjutnya ini yang membatalkan tayamum. Ada pertanyaan satu atau dua atau nanti sekalian di akhir bebas. Belum ada? Belum ada tayamum, jadi prakteknya gitunya. Ya, masak. Sat. Dilepaskan. Ya, praktek nah, set. Nah, jempol itu ujung. Jempol atau tumpakan jempol gitu. Nah. Terasnya bari santainya faslun mubtilat tayamum teras deui lamun terus praktek tayamum ternyata aya oge anu ngabatalkeun sami jiga wudu naon anu ngabatalkeun tayamum iku salah satun ayat 3 anu ngabatalkeun tayamum mah ayat 3 naon anu ngabatalkeun tayamum ma abtala al wudu'a naon anu ngabatalkeun wudu eta oge bisa ngabatalkeun tayamum ngabatalkeun wudu naon hiji hilang akal dua bersentuhan kulit laki-laki dan perempuan kemudian keluar dari Islam kemudian head dan nifas kemudian
non menyentuh, ya, menyentuh kubul atau dubur, itu yang membatalkan wudu. Itu pun sama, bisa ngabatalkan tayamum. Paham ya? Insya Allah. Itu nukahiji ya loba. Kemudian waridatu ya murtad. Berarti ngabatalkan tayamum, ngabatalkan wudu mah murtad atau keluar dari Islam tidak membatalkan wudu, tapi lamun tayamum mah murtad keluar dari Islam otomatis tayamumna bisa ngabatalkan bisa batal. Paham ya? Insya Allah. Kemudian wa tawahum alma in tayammama li faqdihi. Anu katilu nu terakhir anu kahiji ngabatalkeun wudu eta oge ngabatalkeun tayamum, anu kadua murtad keluar dari Islam eta oge membatalkan tayamum, nu terakhir nu katilu nu ngabatalkeun tayamum naon? Ternyata tawahum alma berprasangka bahwa dia menyangka ada air. Air tayamum kan sebabna di antarana adalah karena tidak ada air. Geus tayamum urang teh. Tiba-tiba ingat, di ditu teh aya cai. Seketika itu tayamumnya batal, berprasangka dengan yakin. Wah, sana mah di ditu teh aya. Tadi teh ngalewat teh aya sumur. Misalnya. Nah, itu seketika wudunya batal walaupun baru berprasangka. Lamun geus jelas-jelas geus tayamum terus hujan gede eta mah jelas-jelas ciri aya hujanna jelas pisan eta mah otomatis tayamumna batal. Ieu mah walaupun baru berprasangka pun ini sudah bisa membatalkan tayamum. Jika tadi kasus geus tayamum geus beres aya ngabecaan atau ingat wah asara teh di dinya teh aya sumur di dieu tara sok saat saeuna teh. Maya geus berarti seketika batal. Walaupun hanya baru menduga dengan dugaan yang kuat artinya. Dugaan yang kuat. Atawa aya nu ngabecaan geus tayamum, aya nu lewat. Itu cenah loba cai ka bener sih nya wah nyantos seketika itu batal. Soranganna percaya. Nya sih, cenah wah percaya 50% lebih lah berarti punya prasangka atau dugaan anu kuat. Lamun baru 50% mah belum bisa membatalkan. Geus beda saangka bae. Misalnya 51%. Nah, itu sudah bisa membatalkan tayamum. Paham ya? Insya Allah. Terus pasal deui. Sebelum ke pasal deui mungkin ada yang bertanya, jadi ngabatalkeun tayamum aya 3, anu kahiji nu ngabatalkeun salat eta bisa ngabatalkeun tayamum. Teras deui murtad keluar dari Islam riddah eta oge ngabatalkeun tayamum. Teras nu terakhir katilu nu ngabatalkeun tayamum menyangka ada air jika tayamumnya dikarenakan tidak ada air. Tapi lamun tayamumnya dikarenakan sakit, misalnya kan sakit, cai mah aya sakit tayamum terus nyaho aya cai nya teu naon eta mah teu ngaruhnya. Eta mah teu ngaruh rek nyaho rek henteu rek prasangka rek henteu rek hujan rek henteu geus tayamum manggi cai nya tetap tidak batal tayamumna. Sabab tayamumna bukan karena tidak ada air, tapi tayamumna sebab sakit. Paham ya? Insya Allah. Terus anu salajengna sate ajarna ka pertanyaan. Terus aya terus mendak acan. Bos, semangat. Terus lanjut. Bebas. Paslon. Nan ya pasanan ya. Alladzi yadharu minan najasati salasun. Perkara anu bisa jadi suci, perkara najis anu bisa jadi suci, perkara suci anu tadina najis. Berarti ya, paham ya? Al-hadiyat harum minan najasat. Sesuatu yang bisa suci
yang tadinya adalah najis. Sesuatu yang bisa suci yang tadinya adalah najis. Naon itu salasun ayatilu. Perkara najis tapi bisa jadi suci. Perkara ia suci walaupun asalnya adalah najis. Seberapa ayatilu. Al-khamru yaitu khamar. Ida takhallalat binafsiha ketika menjadi cuka dengan sendirinya. Misal khamar teh alkohol. Mabok. Sek merek nambet apa? Asoka terus nanti. Biasanya sok manggi botol nanti, sok manggi botol di pinggir jalan. Alkohol atau nabi khamar yang lama kelamaan menjadi cuka. Lamun diingkeun beting sabaraha lami waktu nantinya itu bisa jadi cuka. Ya, tidak memabukkan lagi. Yang geus asem bekecut geus jadi cuka bae. Ya, meureunnya can pernah ngasaan. Pokona menjadi suka tapi binafsiha ku soranganana. Sebab teuing lila teuing meureun sebab kadaluarsa sebab naonnya itu bisa menjadi suci. Kalau ada penyebab, ini tidak bisa jadi suci. Misal sebabnya, ya cuka, ya khamar di tetesan, teh jus meureun, atanapi di tetesan spertus, atanapi di tetesan komik, atanapi di tetesan cai galon biasa, terus berubah rasanya jadi cuka atau warnana. Kabehna bezatna berubah jadi cuka. Ini tidak bisa suci sebab aya perantara lain. Ataupun batu sekalipun, misalnya aya homernya, cemplungan batu leutik, terus lila berapa waktu akhirnya jadi cuka. Itu bisa sebab sudah tidak orisinil lagi, tidak dengan sendirinya. Aya campuran anu lain walaupun itu benda padat misalnya seperti batu sekalipunnya. Komo lamun campurannya eta sesama benda cair juga ngetindinya tadi tiga cai naon walaupun secara naonnya secara ilmiah dan secara laboratorium itu walaupun meureun secara laboratorium nanya cai ieu kobo batu ieu bisa moal mungkin bisa ngarubah tadi naon jadi cuka teh moal mungkin ya misalnya itu tapi di nu kenyataanna ieu teh naon diinum teh atuh jadi kieu teu mabuk deui henteu naon teu bauna kitu kan biasana bauna khasnya pernah ngambuan pernah ngambuan minuman khamar alkohol teh kitu teh pernah ngambuan bau-bautan Kalomberan rasana berubah warnana berubah naonna berubah walaupun batunya tidak mungkin bisa merubah itu tidak mungkin secara ilmiah secara laboratorium lagi tidak mungkin tapi misalnya ya kenyataannya seperti itu tetap itu tidak bisa dikatakan suci karena ada perantara paham ya insya Allah ternyata khamar ini bisa jadi suci asal berubah heula jadi cuka asal berubah neta dengan sendirinya bisik air aya ngasaan atuh loba teuing nu meuli homer kadang sok pesta miras biasa di TV teh nya kadang aya nu pae gedenya anu masuk UGD teu kapok-kapok aya di pesta gitu teh bisik penasaran teh kumaha nya aya ngasaan tapi engke nungguan geus jadi cuka engke nungguan geus jadi cuka pan geus halal geus enten najis geus jadi cuka mah nya tungguan geus sabaraha taun bisa nya geus beda rasana ge warnana ge bauna ge geus beda nya ceuna terus wajibul maitata ida dabigo anu saterusna perkara nu bisa suci tadi najis adalah kulit hewan ketika disamak jadi naonnya
nya dijadikan tas, dijadikan sabuk kulit hewan, biasanya hewannya kambing atau sapi atau sok biasa dijadikan ieu teh kulit teh termasuk ular. Wah biasanya naon sabuknya sabuk nya teh naon ada geus di samak maknya di samak teh maksudna geus diproses geus diolah gitu, diolah diproses sehingga lamun dipakai sabuk terus dipakai sholat, iya boleh saja, boleh saja, tidak apa-apa karena itu sudah diproses, sudah disamak. Itu ini cara nyamak, lamun bahasa ayeuna namanya proses mengolah kulit, bisa jadi sepatu, bisa jadi sabuk, bisa jadi macam-macam. Eta tas, biasanya tas kok mesti kulit buaya. Pernah can ningali tas teh kulit buaya. Ya. Tas lagi nanti naon tepung tarigu segitiga biru, yang mana tehnya. Nah, eta prosesna aya. Tapi kumaha prosesna teh apa? Murun aya nu apalnya. Itu berprosesnya. Anu jelas ketika sudah dibersihkan murun tentunya digosok, terus dijemur tentunya. Terus dijemur terus garing murun. Oh dipicuna lendir-lendirna heula nya. Oh dikumbat saya panas digodog heula. Digodog. Digodog sabaraha panasna ge nya ngabulak terus dipicunan naon namina teh lendir-lendirna teh nya nu kituna teh. Oh, ayam mesin, ada mesin ya. Tapi ada kulit gendang mah pakai mesin ya. Mohon itu lagi sarua termasuk disamak walaupun manual gitu. Walaupun manual. Nah, eta mah melalui proses eta sehingga bisa dimanfaatkan digunakan untuk pakaian ataupun ya tadi juga sepatu ataupun yang lainnya itu bisa suci ketika dipakai untuk sholat ataupun ibadah yang lainnya, maka diperbolehkan, boleh saja. Kemudian anu saterusna al-khamru idza takhallalat bi nafsiha wal jidu matata idza dabigo wa masara hayawanan. Nah, ieu naon ieu wa masara hayawanan. Wa salisuha anu katilu wa masara hayawanan. Kadud nya. Dan hewan yang timbul wa masara hayawanan. Misalna kieu nya. Naon Betul. Apel, jambu, sok aya hiledan jarana. Nya. Eta teh di mana nya? Hileud teh. Tah, hewan yang timbul dari perkara yang halal itu tidak apa-apa. Matakna lamun ngakan peuteuy dikaletuk buat untuk lebah. kalem. Justrunya lamun kurang dibuka kanyahoan aya hileudna, ieu malah kudu dipiceun hileudna, tidak boleh dimakan. Tapi lamun langsung lek bae teu dibuka heula, aduh ieu teman aya naon aya keletus-keletus. Atawa jambu, misalnya jambu airnya. Nah, jambu air. Non dijelas aya hiledan. Nah, itu tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Lamun misalnya di dahar kan kadahar atau di dahar teu naon. Atau dina peuteuy atau dina naon di nusa kayak hiledan buah. Nah, buah biasanya buah aromanis, buah naon nu geus ladu teh, geus ladu. Rek dipiceun meureun. Masih aya keneh nu benerna itu nu bosokna dipiceunna, nu benerna dimakan tapi ternyata aya hileudang keneh. Itu
tidak apa-apa, tidak apa-apa. Ya, kadudin seperti ular. Jadi hewan wama soro hayawanan ketika jadi hewan. Ya tadi jika misalnya di buah-buahan ataupun di nunaon aya hewannya daging. Ada ayahnya, asik ayah non cacing ya gitu. Nah itu tidak non wa masara hayawanan teh contohna anu jelas pisan mah kieu. Iya kan tadina perkara najis bisa jadi suci. Perkara najis bisa jadi suci. Tai sapi apa tai sapi? Tai sapinya. Sok aya kaluar hewan tinu kitu teh utak. Nama jarang pokoknya sapi aja jarangnya. Aya gitu di Lewiliang Kaler sekarang. Utak tah hewan eta teh walaupun timbul dari sesuatu yang najis, tai sapi pun najis. Misalnya non keluar hewan tidinya hewan naonnya hewan naon biasa anu keluar kitu anu kawas laleur anu kawas gitulahnya. Nah ini lamun hewan eta dibersihan teh ari kaluar tidinya kan jadinya mutan najisnya terkena najis. Tapi lamun di non hewan eta misalnya dikumbah dibersihan diinduk di sana tanapi dikumbah dibersihan jadi kan hilang najisna. Ieu bedana antara najis jeung mutan najis. Ari mutan najis mah sesuatu yang terkena najis. Berarti kan najisnya bisa dileungitkeun hewan eta di kantongan. Nah, misalnya diingut pakai sholat tidak apa-apa. Misalnya sebab dia sudah suci. Paham ya? Insya Allah. Berarti ya tilunya hewan atau lain hewan. Sesuatu yang tadinya najis bisa jadi suci. Muka hiji nya eta homer ketika jadi cuka. Muka dua kulit ketika sudah disamak. Bahasa ieu disamak nih bahasa Sunda namanya. Katilu eta hewan yang keluar dari sesuatu yang najis ataupun yang timbul dari sesuatu yang najis. Ini hewan yang tadinya najis bisa jadi suci. Seperti di kotoran itu, kotoran hewan. Ya. Bisa saja mungkin sebelum dilanjutkan pasal selanjutnya ada yang pernah punya pengalaman dengan kotoran sapi. Baheula lama dibere meledogkannya petasan nya sampai di dieureun nanti diarah tapi pakai baheula mah pakai zaman langon teh sok ngeuleum semut dina tai munding eta nikmat ya. Oke burung maksudnya Bandung garing teh. Oh iya burungnya. Yang Oh iya burungnya. Ruhai. Tanya sulu sih. Masih gua mah medembata gitu. Sekolah lantai dengan tongan sama mendalam. Ya, gitu. Oh, ya tidak apa-apa. Enggak. Itu kan gak najis. Dompet, duit, HP, atau misalnya kertas, bon hutang, naon ya. Misalnya di kantong. Jadi itu kudu dikeluarkan, mesti keluarkan merek ketinggali bon hutangna. Sendongan bae. Salat, pakai erek HP, erek korek, erek lainnya duit, kertas, duit keren. Cara kamu lagi. Lan Murah kalau kamu murah. Ya.
Karena itu bukan sesuatu yang najis ataupun yang mutanajis. Jadi boleh-boleh saja. Ibu menanya Suci. Ada yang nanya iya, Oh, ya. hari korban teh, yang itu anu korbana, aman boleh itu ta. Oh, Ayah sebagian boleh, ayah sebagian itu tak apa. ya. Boleh, tapi hanya sebagian saja. Misal tidak boleh semua, gitu. Maksudnya tidak boleh semua. Boleh, misal nah mohon leres aja. Aya nu nyarioskeun 1/3. Jadi lamun misalnya sapi pingpingna bae hiji lah, ukuranna teh kitu nya. Atawa Korbana bios, mama. nya wios. Nya eta ukuranna. Nya eta ukuranna. Lamun misalnya sapi atau embe, ya berarti pingping hiji lah. Ieu naon arna teh? Kira-kirana ieu, perkiraanna. Pingping hiji. Itu masih diperbolehkan. Lebih dari itu ya tidak boleh karena sabab justru tujuan atau maksud korban adalah kan untuk berbagi. Barangkali non ada dari lingkungan kita ingin merasakan sama-sama bahagia di hari Lebaran, di hari Idul Adha, berbagi, juga melaksanakan sunnah Nabi Ibrahim sebagai bentuk pengorbanan kita untuk melaksanakan perintah agama. Ya boleh-boleh saja. Tapi ketika justru kok daging korban aja orang-orang kene nya bentuk pengorbanan urang naon gitu ya. Orang korban kenal dari jang urang deui mah ya. Oh kan supaya kita bisa berbagi, supaya kita belajar berkorban, berjuang untuk agama, khususnya melaksanakan kesunahan agama yang dianjurkan. Boleh, tapi ada yang bilang tuh hanya 1/3. Nyalamun diieukeun mah nyalamun ieu mah pingping hiji lah. Ya hasilna kan 1/4 dari pingping hiji mah nya. Tapi ya kan ari pingping nu naon nu hareup mah kan henteu sagede pingping nu ditukang nya. Jadi geus pingping hiji belah itu nya gambaranna nya. Nuhun. Pingping tukang kan hiji dua kanan kirinya. Tapi nu hareup mah dihitungna hiji da leutik. Beda pan. Lalu misalnya sapi atau non bednya, nah, berarti ukurannya pingping hiji. Lamun leuwih ti eta itu sudah tidak boleh. Kalau kurang ti eta ya justru lebih utama. Ya, seperlunya saja utama nama ya jangan seperlunya ya, sekali dahar atau sapoe dahar kan teu kudu pingping hiji. Keluarga naik sabaraha kitu nya. Bisa keluarga besar gitu nya pingping hiji mumpung ada cuk ieu ge kenging cenah nyandak pingping hiji mah nya mohon eta ge meunang. Tapi keluarga naik sabaraha gitu. Saperluna saja misalnya saperluna kan ya paling mohon ya sapiringeun we lah nya. Sapiringeun tapi hiji kan sakawaliun teh pinu. Ya, paham ya insya Allah. Jadi boleh cuma ada batasnya. Tidak boleh itu kalau melebihi batas. Justru yang lebih utama ya seperlunya saja walaupun ya, boleh sampai 1/3. Yang lebih utama ya seperlunya saja karena niatnya ya untuk berkorban, niatnya untuk berbagi, tujuan adanya kurban itu kan seperti itu. Mohon. Eka oge sami cuma nu ngabedakeun nanti masalah pemotongan nanya yang nu ngabedakeun masalah pemotongan. Bedakeun masalah pemotongan. Nya juga ari kan bisa baru ketok-ketok bae. Nah, yang dinu ketokana dinu sendi-sendina diketokana teh ke agama yang mudah-mudahan tukang akekah parahamnya. Tapi kita acan pernah namanya ngetokan daging akekah ya can pernah pengalaman apa cuma aya bedana dinu eta atau mungkin kurang jelas nanti minggu depan bisa diperjelas lagi. Jadi sementara ini untuk korban bulan kecuali kanggo nu nadar teu ya.
nya mohon. Ada nadar Jelas. boleh. Anu nazar itu kan malah mah wajib. Akikah kan sunahnya. Akikah teh sunah nggak wajib, ya wajib. Jadi walaupun meureun sampai meninggal dia belum diakekahan karena memang tidak mampu ya tidak apa-apa, tidak dosa karena tidak wajib. Cuma sunah saja. Sunah saja. Ulah kepikiran itu kan. Non karena teh minder gitu, henteu sunah saja. Beda dengan nadar. Kalau nadar itu wajib, ya bukan sehari. Nadar kan janji sorangan. Karena ia yang berjanji, ya ia yang harus bertanggung jawab. Nah, itu mah tidak boleh, harus dilaksanakan. Kalau sampai meninggal dia tidak melaksanakan nadarnya, ya dia mati dalam keadaan membawa dosa seperti itu. Paham ya? Insya Allah. Untuk kurban itu untuk akikah dan tadi nadar mungkin nanti diperdalam deui anu sementara mah penjelasannya seperti itu. Jadi anak-anak namanya no? Ayo, ada eta tuh. Anak-anak mah narasna apal teu Taman Firdaus. Apal. Taman Safari. Rada jauh teh piknik teh ka Jogja. Taung balong kan. Tuh, kok mbak nama pas tahun baru pas Ustaznya, pas liburan, pas tahun baru resep ke puncak na ya. Ka ditu kebun teh tanapi ngecamp teh camping. Beda camping jeung kemah mah beda. Ulah samping. Biasanya Isa tabuh entasnya. Nah, mohon alhamdulillah kirang langkungna abdi dicekapkeun sakieu mungkin diapungkeun saageng-agengna bila taufiq wal hidayah wa ridho walinaya wa ulama muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.